الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Masyaallah hadirin ikhwatul iman billahi. Bapak-bapak, para pemuda, jamaah anu geus beri lebih hormat. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah dina kesempatan dinten ieu ahad ba'dal fajar urang sadayana ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala ditepangkeun deui dipaparinan yuswa dipaparinan nikmat sehat walafiat oge kalayan pitulungna urang sadayana tiasa hadir tiasa silaturahim di majlis alim sakumaha biasa dina dinten ahad ba'dal fajar. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah oge nikmat anu daya hinggana urang sadayana tiasa istiqomah dina keimanan dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, ngajalankeun syariat Islam, ngajalankeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge khususna dina dinten ieu pisan urang tiasa nyimpenan kewajiban selaku hamba Allah anu iman nyaeta khususna kewajiban thalabul ilmi. Mudah-mudahan kuasilah ieu riungan sajabi tiasa nambihan ilmu pengetahuan, memperluas wawasan. Oge mudah-mudahan ieu riungan janten amal soleh, janten ibadah makbulah anu diterima Allah Subhanahu wa taala. Oge kuasilah ieu riungan urang sadayana tiasa meraih kana ridhona, oge tiasa ibadah sesuai tuntunan ilmu oge syariat Allah dan Rasulnya. Amin. Hadirin ikhwatul iman hafizakumullah. Sakumaha parantos terjadwal dina ahad anu katilu dina sasi Januari jadwal kajian kitab Minhajul Muslim hancana parantos dugi halaman 18 dina al-adillatul aqliyah masih ngebahas bagian kalimat atau pasal kalimat tentang iman ke para malaikat. Rukun iman anu ka dua, iman ke para malaikat. Dalil nakliyah, dalil anu diambil di nas Al-Quran dan hadis parantos dibahas, parantos dinugikeun dina judul Al-Adillatul Naqliyah, dalil-dalil dina wahyu Al-Quran dan hadis. Ayeuna bagian Al-Adillatul Aqliyah, dalil-dalil anu digali dina akal, secara akal sehat. Urang haoskeun heula kitabna terjemahkeun. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi al-adillatul aqliyah, ieu dalil-dalil logika terapi akal tentang iman ka malaikat. Bagian anu kahiji, innal aqla, satnyana akal, la yahilu, henteu nganggap mustahil, secara logika henteu menganggap mustahil wujud al malaikati, karena wujudna para malaikat. Wala yunafihi, oge henteu nganafikeun akal karena eta wujud malaikat. Li anal aqla, karena sanyana akal la yahilu wala yunafi,
akal dengan mustahil oge dengan nafikeun illa ma terkecuali kana perkara kana nu aya eta perkara teh mustalziman ngudukeun lijtima'il diddaini kumpulna dua perkara anu berlawanan kaqauli syai'i seperti ayat hiji perkara mawjudan wa maqduman ayat jeung dibarengkeun duanana mustahil fi anin wahidin dina satu masa satu tempat anin wahidin awin naqidaini atau dua perkara kontradiksi kawujudul mati wan nur seperti ayatna poek jeung caang teu bisa ngahiji babarengan ma'an secara berbarengan masalan umpamana wal imanu ari iman diwujudil malaikati ari iman kana ayana para malaikat la yastalzimu henteu ngudukeun percaya kana ayana malaikat syai'an kana sesuatu min zalika tina eta kabeh teh seperti tadi kumpulan dua perkara anu berbeda dina satu masa tapi dua perkara anu kontradiksi abadan salilana. Nah ieu kaidah logika karena wujudna malaikat gitu. Secara logika akal henteu menganggap mustahil karena wujudna malaikat. Karena secara logika wujudna sesuatu itu ketika dikaitkan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala terutama teu aya nu mustahil pomo tadi akan tipayun terus dijelaskan bahwa wujudna malaikat tersebut terus tetap berdasarkan wahyu dasarna wahyu. Kemudian secara logika bukan satu hal yang mustahil tentang ayatna kehidupan makhluk anu lain utamanya malaikat walaupun orang ditakdirkan tetiasa ningali malaikat tetiasa ningali secara terus menerus atau nabi salamina ningali walaupun itu mustahil walaupun orang di dunia tiasa ningali malaikat kalau ini Allah orang tiasa ningali malaikat lamun diizinkan ku Allah dina yaqdoh dina kaya orang bersadar orang berkayaan ya lain mimpi gitu biasa karena dia kealaman ke para sahabat tersebut barangkali ningali wujud malak Jibril ketika nyampaikan wahyu ketika ngajarkan tentang rukun iman, rukun Islam, ihsan, dina hadis Jibril. Jadi orang ningali malak Jibril. Para sahabat ketika perang Badar ningali bantuan para tentara malaikat karena ngujubah gitu kan. Tapi memang mereka tingali ku para sahabat pada waktu itu atau siapapun wujud malaikat dina bentuk lain nyata bentuk jalmi anu sempurna dikaresebeun henteu wujud aslina karena wujud aslina sampai sayap malak Jibril itu bisa nutup antara masyriq dan maghrib. Oke bentukna aya nu ngagaduhan opat sayap, aya nu sayap bahkan aya nu ratusan sayap. Ada masya Allah sakumaha kersana Allah Subhanahu wa taala. Tapi malaikat aya yakin bahkan kalau izin Allah biasa bertemu ya siapapun karena izin Allah gitu ya. Bahkan orangnya pasti suatu saat panggil dia malaikat ya terutama mungkin di mana dicabut nyawa bisa terpercaya kayaknya gitu ya enggak itu tungguan nah waktunya bakal
Jadi wujud malaikat diyakini baik berdasarkan dalil wahyu maupun secara logika. Alasan kedua, idza kana minal musallama bih, idza kana di mana ayat wujudna malaikat minal musallama bih dina perkara anu di tasliman anu bisa diterima gitu. Lada kafatil uqala munggu sakabeh anu berakal. Jadi wujudna malaikat bisa diterima menurut sakabeh orang-orang yang berakal, anu akal sehat. Ana asal syai'i bahwa tampakna suatu perkara ya dulu eta nunjukkeun ala wujudihi karena wujudna eta perkara. Jadi secara logika lamun urang menakan suatu tapak ya bekas jejak berarti menunjukkan anu ngabogaan tapak ya. Jika orang misalkan ningali tapak kaki dina permukaan pasir atau nabi dina letak, orang bisa memastikan bahwa tadi aya jelema liwat gitu ya, itu asar aya tapak aya bekas menunjukkan anu ngagaduhan eta tapak ya. Kaidah logika fa inna lil malaikati maka sanya bikin para malaikat asaran ayat tapak ayat jejak peninggalan para malaikat katsiratan seueur pisan taqdi anu ngajurung tetapi mudukeun wujudah biwujudihim kana wujudna malaikat wa tuakiluhu jeung ngukuhan muatan eta asar kana eta wujud malaikat. Wa min dalika tina sebagian eta asar tapak ayana malaikat awalan anu kahiji wusulul wahyi sampaina wahyu ilal anbiya ka para nabi wal mursalin sareng ka para rasul. Ya, ayana Quran itu tapak ayana malaikat. Ya. Wahyu anu ditampi ku Kangjeng Rasul bahkan aya dina tangan urang Al-Quran, bahkan ayat dina memori urang, dina ingatan urang, hafalan Quran itu atap tapak ayat nama malaikat. Ya. Ma yasir idza idkana ketik karena ayatna galibna teh kebanyakan ma wahyu yasiluhu sampai eta wahyu ka para nabi ka para rasul biwasitatir ruhil amin melalui pelantaraan ruhul amin. Ruhul amin maksudnya Jibril alaihissalam. Nah, karena kebanyakan wahyu sampai ke Kangjeng Rasul itu melalui pelantara malaikat Jibril. Walaupun aya sebagian wahyu anu teu melalui pelantara. Seperti wahyu nu dongkap ka Kangjeng Rasul melalui ar-ru'ya as-shalihah, mimpi anu benar ya, anu dialami ku Nabi. Tapi sebagian besar wahyu lungsur ka Kangjeng Rasul, ka para nabi, para rasul sebelumnya itu melalui malaikat Jibril. Maka eta wahyu asal jejak tapak ayat malaikat Jibril al-malakil muwakkali bil wahyi, eta malaikat anu ditugaskan kanggo wahyu muwakkali anu dijadikeun wakil bil wahyi nyanak wahyu. Wa hada asarun dhahirun, ari tapak anu dhahir anu nampak layunkar anu teu bisa diingkari. Wa huwa musbitun, ari eta asar teh musbitun menetapkan, wa muakkidun oge nguatan liwujudil malaikati kana wujudna para malaikat. Sanian anu kadua wafatul khalaiqi, jadi jejak ayat tapak malaikat teh wafatul khalaiqi maraotna makhluk ya anu maraot ti makhluk biqabdi arwahihim ku dicabut arwahna eta makhluk fa innahu maka sanyana eta wafatna makhluk asalun dhahirun tampak tapak anu dhahir kadalika seperti tadi dalun nunjukkeun ala wujudi malakil mauti karena wujudna malakal maut wa aqwanihi oge
batur-baturna kawan teh para pasukanana. Qala ta'ala ngandika Allah Ta'ala kul bejakeun ku anjeun Muhammad ya tawaffakum bakal ngawapakeun ka anjeun kabeh malakul mauti malakal maut alladzi ukila bikum an eta malakal maut diwakilan maksudnya dijadikeun wakil pikeun anjeun kabeh. Tah buktina wujudna malaikat jelema akan bimarun bernyawa maut dan maut nanti dicabut nyawa ku hiji malaikat anu ditugaskeun ku Allah pikeun nyawa. Nah, malaikat pencabut nyawa anu sahih nami dinas di Al-Qur'an itu malakal maut. Tapi anu nyebari masyarakat disebut Azrail itu teu aya dasarna, ya teu aya dasarna dina nas Al-Qur'an jeung hadis. Tapi nu aya dina Al-Qur'an nami malaikat pencabut nyawa disebutna malakul maut. Ari Jibril aya Jibril, Mikail, itunya Israfil. Tapi Azrail teu aya nasna tapi disebutna malakul maut. Menurut terkenal Azrail itu kan pencabut nyawa. Tadi bukti dalil karena ayat wujudna malaikat pasti ya. Jadi lainnya insyaallah pasti kurang bakal panggil ya, bakal panggil al mautu hakun mau hak pasti tanpa kecuali kullu nafsin dha'iqatul maut. Urang bakal panggil jeung malaikat maut. Salisan katilu hibdul insan dilaksana manusia, penjagaan manusia min adal jinni tina gangguan jin wasyaitoni jeung setan wasyururihima jeung tina keburukan jin jeung setan tula hayatihi sapanjang hidupna insan. Oke dari katilu tampakna yang malaikat dijagana manusia, kurang dijagaan manusia tina gangguan jin jeung setan jeung keburukan jin jeung setan salila hidupna. Kurang teh dijagaan ku malaikat yang ditugaskeun ku Allah. Wa huwa ari eta insan manusia yaisu hidup eta manusia bainahuma di antara jin jeung setan. Wa jin malaikat. Wa yuriyani jadi jin sareng malaikat. Karena setan itu sifat gitu kan ya. Setan itu sifat. Dina kamus Bahrul Muhit asy-syaitanu huwa kullu 'adin mutamarridin an tu'atillah fa huwa syaitanun. Setiap yang membangkang, setiap yang menyimpang dari ketaatan kepada Allah bahwa syaitan itu adalah syaitan. Ayat syaitanul insi wa syaitanul jinni. Ayat syaitan di bangsa jin, oke syaitan di kalangan manusia. Jadi setan itu sebutan sifatan di bangsa jin. Jadi anu disebut iblis gitu. Iblis di bangsa jin, ya. Iblis di bangsa jin. Dalam surat Al-Kahfi 50. Wa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an rabbih. Jadi iblis itu di bangsa jin. Nah, kemudian hadirnya para pengikut iblis disebut setan oleh di bangsa jin. Manusia hidup di antara jin dan malaikat itu. Manusia hidup di antara jin dan malaikat. Wa yudiyanihi eta jin jeung malaikat ningali ka manusia. Jin jeung malaikat ningali urang, Pak. Ya. Wala yarahuma tapi urang teu bisa ningali jin jeung malaikat. Dan ditakdirkan langsung ningali kecuali di saat tertentu anu diizinkan ku Allah. Wa yaqdirani dua-duanya mampu ya jin malaikat ala adiyatihi karena ngaganggu
insan wala yaqdiru ana adahuma teu mampu karena ngaganggu bangsa jin jeung malaikat. Maksudna teu bisa manusia ngaganggu malaikat jeung jin. Au hatta dafa syarrahuma atawa menolak keburukan keduanya. Walaupun malaikat aya sifat malaikat ngaganggu. Dalilun ya, kecuali malaikat diutus ku Allah misalkan nurunkeun adab. Dalilun eta dalil ala wujudi hafadatin karena wujudna penjaga malaikat para penjaga lil insani pikeun manusia yahfadunahu ngajaga eta para malaikat ka manusia wa yadfauna oge menolak eta malaikat anhu di manusia. Dalilna Al-Quran Ar-Ra'd ayat 11 qala ta'ala lahu mu'aqibatun lahu pikeun manusia mu'aqibatun aya para malaikat penjaga. Malaikat penjaga disebutna mu'aqibat karena mu'aqibat teh aqobat saling bergantian. Jadi sip ya para sip malaikat gitu disebutna mu'aqibat. Min baini yadayhi aya malaikat anu aya ngajaga manusia di hareupeun urang, di hareupeun manusia. Wa min khalbihi oge aya malaikat ngajaga di satukang urang. Yahfadunahu eta malaikat teh ngajaga manusia min amrillah, dina perintah Allah. Jadi urang Pak biasa salamet jika kieu ya. Misalkan orang bisa selamat dina bencana musibah itu salagi dijaga ku malaikat atas izin Allah. Tapi lamun jeung Allah seseorang kudu kena musibah, kena cilaka terus izin Allah, malaikat mundur untuk menjaga ya atas izin Allah. Untuk kieu sakaya malaikat itu misalkan ieu pager jelema teh dijagana terus begitu. Jadi kumaha izin Allah malaikat selagi jika Allah jaga ya jaga eta jelema maka dijaga. Lamun dia mah erek katinggang gitu nya dijaga malaikat teu beunah atawa erek katabrak masih dijaga ku malaikat masalah. Tapi lamun qadarullah terus ku Allah ditetapkeun wakilna maka malaikat terbiasa ngajaga. Tapi intina malaikat ngajaga jami-jami dina gangguan setan, dina gangguan bangsa jin. Dan sebabna malaikat muaqibat, yang muaqibat. Jadi malaikat anu datang silih berganti. Jadi malaikat anu aya sareng urang teh rubi-rubi gitu nya, aya sabaraha bagian. Aya muaqibat ngajaga urang keselamatan urang. Aya hafadhah, hafadhah teh anu menjaga mencatat amal perbuatan orang ya. Aya anu mencatat amal baik, mencatat amal buruk aya malaikat. Dina ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Aya malaikat raqib, aya malaikat atid. Dina surat Qaf ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Terucap suatu perkataan di mulut seseorang kecuali direkam diperhatikan ku malaikat raqib sedang malaikat atid. Lamun ucapan benar, ucapan ibadah, ucapan zikir, nasihat, ilmu dicatat sebagai amal soleh malaikat raqib. Lamun ucapan sumpah, serapah, fitnah, ghibah, namimah, terapi kata-kata kotor dicatat ku malaikat atid. Jadi ayat-ayat bagian anu ngarekam ya, aya pemantau tangke sadayana bakal dipertanggungjawabkeun amal perbuatan urang jaga di akhirat direkam. Duka eta memori rekamna duka sabaraha tera giga di tera giga. Sabab dimulai urang dewasa di maot ditek-tek di kabunge ku malaikat dijaga kan ya. Aya catatan, aya gambar, aya audio visual, aya diputar. Yauma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Jadi alamatnya di akhirat yauma idin tu'raduna. Dina hari itu tu'raduna dipintonkeun ditayangkeun la takhfa minkum
af'alun khafiyah. Saya disebutkan dina perbuatan arah jin kabeh dina surat Al-Haqqah. Kalau dia mengingatkan pada hari itu sadena amal perbuatan orang bakal dipanggil. Tak ucapan maneh, tak perbuatan maneh, tak gambarna, tak videona. Ya. Maka ya teknologinya canggih banget. Teknologinya canggih. Mau ada aku virus. Mau error, mau ngeheng. Teknologi malaikat ciptakan Allah Subhanahu wa taala. Taeta malaikat yahfadzuna min amrillah. Jadi malaikat tiasa ngajaga itu atas perintah Allah. Henteu sakumaha aya kurang. Maka ieu bantahan Pak anu ngagaduhan kepercayaan bahwa gaduh khodam di malaikat itu bohong ya. Anu ngalap ilmu-ilmu kanuragan kali itu boga khodam disebut malaikat itu bukan malaikat tapi di bangsa jin ya. Bangsa jin anu memang secara tidak sadar berarti minta naungan lindungan ke bangsa jin. Innahu kana rijalun minal insi yaquluna birijalin minal jinni fajaduhum rahaqa. Bahwa ayat di sebagian manusia, sekelompok manusia minta perlindungan, minta bantuan ke bangsa jin. Ketika jin ningali manusia seperti itu, berperilaku seperti itu, minta tolong bantuan ke bangsa jin, fajadu rahaqa. Bangsa jin makin angkuh, makin sombong, mempermainkan manusia. Itu di surat jin diingatnya. Bahwa sebagian manusia minta pertolongan bantuan ke bangsa jin. Dan disebut khodam-khodam itu bangsa jin. Ya. Jadi khodam bangsa jin walaupun orang kafir bisa, karena jin senang diperlakukan seperti itu. Jadi namun seseorang misalkan ngabogan khodam, memang bangsa jin senang dipuntangan seperti itu. Malah manehna makin angkuh, makin sombong. Lamun malaikat terbiasa kayak kurang ya, kayak jelema kan cenderung salah, cenderung benar, bisa maksiat, bisa taat. Ayo misalkan ngadukung orang moal Pak. Aya malaikat mencatat perbuatan maksiat kurang, lain mantuan. Ya, karena malaikat itu layak sunallaha ma amarahu. Malaikat tidak pernah maksiat, tidak pernah menyelisihi perintah Allah. Jadi malaikat mah selalu benar. Nah, jadi itu mungkin dikayah keuyeuh, ditutah titah, diarahkan satu kahayang manusia tidak bisa. Ditugaskan jaga manusia itu pun min amrillah. Itunya catat min amrillah atas perintah Allah. Anu katilu ana ru'yati syai' tidak melihat sesuatu. Alasan bahwa wujudnya malaikat ada ru'yati syai' tidak melihatnya sesuatu lidhafil basar karena lemahna mata. Jadi teningalina sesuatu karena lemahna pandangan aw li faqdil istidadil kamil atawa teu aya persiapan nu sempurna li ru'yati syai' dikeningali sesuatu la yunafi henteu menafikan wujudahu karena wujudna eta perkara. Jadi secara logika lamun urang teu tiasa ningali sesuatu karena lemahna kemampuan mata, kemampuan penglihatan atau persiapan, itu tidak menafikan ketiadaan sesuatu tersebut. Ya, jika urang teu tiasa ningali malaikat, karena memang teu izin, lemah pandangan urang, teu tiasa ningali makhluk gaib. Tapi bukan berarti ketiadaan melihat, tidak mampu melihat berarti makna meniadakan malaikat gitu. Ya. Dan nu aya teh henteu mesti katingali. Seger perkara lain malaikat we aya tapi teu katingali. Naon aya tapi teu katingali? Hah? Itu da aya na itu paling katingali ku mata naon? Ku hidup ciuman. Ya, duh bau angin sangsara ya urang teh. Nah, pasti aya begitu. Jangan tinggal tapi aya. Ya, naon deui? Nu aya teh tinggali. Angin aya. Tapi teh tinggali. Dan nyawa sih kerok. Kita sih kerok. Lain angin tapi kerok mah. Termasuk terasa. Ya. Suara
Aya, tapi teu katingali, tapi didengar. Rasa aya manis, aya asin, aya asam, aya. Tapi teu katingali. Coba ayo pana amis kumaha? Oh, ayo gula. Buruk. Ada coklat, lain amis nama. Itu mah warna makanan. Da aya nu amis tapi bodas. Aya nu amis tapi coklat. Aya nu amis tapi beureum. Jadi masalah warna itu lain menunjukkan wujudna rasa. Gitu. Da aya perkara henteu katingali ku mata, henteu dirasakeun ku rasa, teu ka kuping ku pendengaran, henteu karasa ku indra perasa, tapi aya seperti ayana perkara ku logika. Ya, ayana perkara ku logika. Termasuk ayana Allah Subhanahu wa taala, ayana malaikat itu terbiasa ditinggali ku mata, ku pendengaran, ku indra perasa, tapi karena pertama ya informasi wahyu, kedua ku logika akal sehat. Ya, akal sehat. Makanya disebut dalil nakli jeung dalil akli. Allah terbiasa ditinggali daya izin orang ningali pandangan mata, apalagi dicium gitu kan, bu penciuman, atau lebih pendengaran, misalkan terdengar suaranya. Tapi Al-Quran, kita mah Al-Quran kalam Allah gitu kan. Tapi pertama ya informasi wahyu Al-Quran dan hadis. Allah mengenalkan nyalira dan sedang sifatna. Nemawi dina Al-Quran teh Pak, isina Al-Quran lamun di jumlah jamre garis besarna Al-Quran teh pertama aya isina teh khobar, anu kadua khitab ya. Khobar kabar berita, isi Quran teh kabar berita. Kabar berita kabagi kana dua, khobarun anil khaliq wa khobarun anil makhluk. Kabar berita tentang sang pencipta Allah Subhanahu wa taala. Itu kabar informasi tentang Khaliq Allah itu di Al-Quran. Maka kalau orang zaman iman ketika ingin mengenal Allah tidak perlu repot-repot cari pendekatan filsafat segala macam, baca Quran. Dan di Al-Quran Allah nyalira terus memperkenalkan datna nyalira, terus memperkenalkan sifatna jeung afalna. Jelas, insya Allah tepat ya, mau menyimpang lalu mencari konsep ketuhanan berdasarkan wahyu. Tapi harus pakai logika, pakai filsafat liar gitu lah. Yang bisa kacau bingung. Ya, akal itu hanya sekedar media alat untuk menerima informasi tadi tentang Allah melalui wahyu. Kemudian ada khobar anil makhluk, informasi tentang makhluk. Karena Allah pencipta makhluk, Khaliq, berarti naon anu diciptakeun Allah tentang makhluk itu informasinya di Al-Quran. Termasuk makhluk gaib cek Quran, yaitu aya malaikat, aya jin gitu kan ditetapkeun ku Allah. Tapi teu aya di Al-Quran tentang juri, tentang uka-uka, tentang dedemit, kursi teu aya. Ya. Nah itu mah persepsi atau nabi istilah di setiap daerah, ya. Anu menggambarkan tentang makhluk gaib di bangsa jin, ya, bisa disebut bunti kan dia nama, uka-uka, genderuwo, kolor hijau, node, lain kacang hijau, dedemik, gitu. Ya. Jadi itu ayat jin gitu. Kemudian sifatnya syaitan tadi. Jadi ayat akal gaib anu dicernana ayatnya secara logika akal sehat. Karena itu mungkin ya alam semesta. Ya, ayat tanpa pencipta. Ya, tong alam semesta lah beda teuing, Mbak. Jauh gitu. Udah dekat jeung urang. Surah Allah, wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Di surat Ad-Dariyat. Jadi di muka bumi ada ayat-ayat kebesaran Allah wa fi anfusikum, bahkan di diri urang. Simkuring ningali visualisasi tentang sistem jantung, Mbak. Ya, jantung. Masya Allah, kita kuasa Allah begitu rumit, nah gitu. Organ jantung, di mana di bagian jantung teh mengandung mungkin miliaran sel. Sadayana ku Allah terus disetting
berfungsi ya satu sama lain, bekerja sama sesuai izin Allah. Eta dimulai diciptakan jantung dina jasad urang sampai pada akhirnya berhenti berfungsi naon. Jadi lain 24 jam seluruh hidup dia jantung bekerja, daya istirahat. Lamun mati berfungsi jantung, ya jelema mawat gitu kan. Tapi tong disebutkan bahwa ruh teh jantung tong, ya, ngan eta suatu organ anu vital luar biasa. Eta dina setiap bagian mungkin per milina eta jantung sadana ngaliwat fungsi bekerja, memompa darah gitu kan, luar biasa. Saha anu mudabir, saha anu ngurus, saha anu ngatur, saha menjaga Allah Subhanahu wa taala. Eta karena fungsi jantung, acan sistem pencernaan yang sifatnya hardware nagela gitu ya, hardware berfungsi satu sama lain. Acan software ngatur otak segala rupa. Allahu Akbar. Jadi manusia itu cerminan bagian dina alam semesta. Jadi alam semesta terkecil itu manusia, organ tubuh orang. Ya. Alam semesta itu adalah cerminan makhluk manusia besar ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Saya diatur. Jeung logika teu mungkin ia bisa berjalan seimbang, selaras, berfungsi sebagaimana mestinya tanpa pencipta jeung tanpa anu ngatur. Maka mau ditanya Allah bernaon ayeuna? Mau ditanya Allah bernaon ayeuna? Wallahu alam. Hah? Wallahu alam. Cek saha? Ulah cek Ustaz kan? Allah kenal. Allah setiap saatnya sibuk menjaga tindakan makhluknya. Sebagaimana surat Ar-Rahman, yas'aluhu man fis samawati wal ardh kullu yawmin huwa fi sya'n. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Minta sadana makhluk ya di alam semesta, minta ke Allah tiap saat. Ku Allah dilayani, setiap permintaan Allah diatur. Kullu yaumin huwa fi sya'n. Tiap hari Allah sibuk. Ya. Dina ngatur jeung menjaga penciptaan. Da ieu lamun alam teu dijaga ku Allah disamprokeun we samenit gitu. Ya, matahari taruh. Ya. Kemudian keseimbangan alam kacau Pak, kiamat Pak. Kiamat. Urang biasa sampai seperti itu karena ayat penjagaan oleh aturan Allah Subhanahu wa taala. Ada muriyati syai', itu kemana? Idhunaka, karena di sana itu asyaun katsiratun, ayat perkara-perkara nu seueur pisan minal madiyati dina bangsa materi fi alami syahadah dina alam wujud, syahadat alam kesaksian seperti ayat dunia. Kanat ayat eta alam syahadah atau madiyah taksuru itu terbatas anha dina eta madiyah arru'yatu penglihatan bila ini kumata al-mujarradah semata-mata. Jadi ada beberapa perkara materi pun itu anu mata teu mampu melihat mata pandangan mata hukum wa asbahat yang jadi al-an ayeuna turo dilihat diwuduhin secara jelas wa dalika ari eta perkara nu ditingali secara jelas kemudian biwasitatil mukabbirati ku pelantaran pembesar lin nadhari pikeun penglihatan. Ia berbicara main logika gitu Pak. Ayat perkara kamu berbicara alam gaib lah. Perkara di alam wujud, alam syahadah. Ya alam syahadah teh alam wujud ayeuna. Ayat seueur perkara nu teu tiasa ditingali ku mata keranjang. Ya, ayat termasuk nyata bangsa kuman, virus, bakteri, teu tiasa ditingali ku kasat mata. Nah, tapi ku zaman modern diciptakan teknologi biwasitatil mukabbirat. Ku pelantaran mukabbir itu pembesar kayak mikroskop atau apapun
Urang kecan aya alat terobong gitu nya ningali planet anu gitu jauh terbiasa ningali. Tapi aya alat bisa ningali gitu kan. Nah, jadi kemajuan teknologi oke sebagai dalil karena wujud-wujud perkara tadi nanti katingali kasat mata bisa katingali. Dia masih berbicara di alam wujud materi atau di alam syahadah, alam syahadah. Nya gitu kene perkara-perkara gaib anu ayeuna can diizinkeun katingali suatu saat pada waktunya bakal katingali. Termasuk urang ningali Allah Subhanahu wa taala. Pada saatnya bakal ningali urang. Itu di mana? Di surga, ya. Lil ladina ahsanul husna wa ziyadah. Bikin orang-orang beriman berbuat baik, al husna masuk surga, wa ziyadah. Oke. Tambahan melihat Allah. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Jadi wajah-wajah di surga sumringah bahagia. Namun sababna ningali pangeranana ningali Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada saatna jadi lamun ayeuna hiji perkara can bisa katingali mulai ditekadkeun eueuh. Ya, karena memang can waktuna ningali. Tapi pada suatu saat waktuna urang bakal ningali. Karena membicarakan alam gaib lebih jauh, perkara aya sakeulilingan urang. Ya, masalah benda-benda kecil atau teu mampu ditingali ku kasat mata telanjang, ku ayeuna kemajuan teknologi bisa ditingali. Ngomong lamun kalian kuasa izin Allah ningali misalkan alam akhirat. Jadi lamun ayeuna kabar tentang surga, tentang neraka, tentang hisaban, tentang mizan, tentang hisab, can bisa dicerna ku logika hari ini. Ya cek kuring ge iman heula we lah, iman heula. Percaya. Ya, walaupun can ka hati ku akal. Namun sababna ya tadi teh can waktuna. Jadi ya perkara can bisa dicerna ku logika ayeuna, logika dunia. Dan logika dunia aya keterbatasan. Jika mata aya keterbatasan ningali jauh teuing teu katingali. Ya. Deukeut teuing ngabaleuk. Leutik teuing teu katingali. Itu karek mata. Nah, kan akal sami sering mata. Maksudna satu alat anugerah dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kan kanggo nampi sinyal wahyu itu, Pak. Kanggo nampi sinyal wahyu itu, ya. Aya mata, aya pendengaran, kemudian aya logika. Ya. Maka qadarullah lamun jalma dilahirkeun tanpa daksa gitu nya, tanpa daksa teh jadi teu sempurna. Aya jalmi teu ningali buta. Tapi fungsi pendengaran berfungsi. Ya, masih bisa mendengar. Maka taklif wahyu masih nyampe, masih bisa. Masih bisa beriman, bisa belajar. Aya jalmi torek pendengaranna tapi biasa ningali gitu kan, biasa ningali. Tapi lamun jelema teu ningali teu ngadenge teu aya akses datangna syariat. Coba melalui naon? Melalui perapa? Mau nganti naon ieu kan? Dan menjelaskan. Tapi lamun urang masih kene ngupi masih bisa aya penjelasan walaupun teu ningali. Atau teu ngupi tapi ningali bisa maca. Karena ayat-ayat Allah, ayat anugerah di Allah Subhanahu wa taala, anugerah teh inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Jadi mata, pendengaran, hati untuk mencerna itu anugerah dipaparinkeun ku Allah, suatu saat akan diminta pertanggungjawaban. Dipakai naon dia? Ya, orang juga ada ningali sehat, dimulai lahir tiga maut bisa ningali dipakai naon? Ya dipakai belajar, dipakai ningali naon? Maka bertanggung jawabanana gitu ya. Termasuk sadana anggota tubuh. La yazal qadam abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba'in. Untuk bergeser dampal seorang anak Adam di hari kiamat di alam mahsyar kecuali ditanya 4 perkara. Pertama, fi an umrihi fima afna. Diberi umur disebutkan dina naon. Kemudian wa an jasadihi fima ablah. Dina jasadna jasad berikut panca indra
dipakai naon, seep dipakai naon, rusak dipakai naon, kolot dipakai naon. Dan ketika kolot itu dipakai naon gitu ijazah teh. Dipakai toat, dipakai maksiat. Ya. Aya kan awak dimulai seger 3.000, 3 peot dipakai rela, dipakai benar gitu. Ya, itu dipertanggungjawabkan, Pak. Diinventaris ya di Allah. Ya. Kemudian wa'an malihi ditanya nukat dulu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Di mana harta mah pertanyaannya dua. Harta urusan harta pertanyaannya dua, depan belakang. Min aina iktasabahu, di mana ngahasilkeunana, seperti apa caranya, wa fima anfaqahu, dan di mana dibelanjakan, di mana berdayakan eta harta. Depan belakang itu harta. Ditanya cara mengambilnya, cara mendapatkannya, min halalin am min haramin. Dia cara halal atau cara haram. Wa fima anfaqahu, jeung dina naon diinfaqkeun itu harta. Nu katilu, nu kaopat wa an ilmihi, bakal ditanya tina ilmu. Fima amilahu, dina naon ngamalkeun eta ilmu bakal ditanya. Orang di lapangan ilmu, kalau amanah ilmu itu amanah di Allah, bakal ditanya dipakai naon ya. Apakah ilmu bikin tadi berusaha makrifat Allah Subhanahu wa taala, karena puncaknya ilmu itu makrifatullah. Dari berbagai bidang apapun ilmu yang dipelajari ujungnya kudu makrifatullah, kudu mengenal Allah. Maka setinggi-tinggi ilmu adalah ilmu makrifatullah. Ya silakan orang banyak menemukan hidayah itu mesti belajar dari kumpul tina hadis, tina Quran, atau tina ilmu fikih, tina ilmu agama. Aya orang-orang ilmuwan barat menemukan hidayah tina bidang ilmu yang digeluti oleh ilmuwan tersebut. Kamu baca tentang fenomena laut, fenomena gunung, sampai menemukan suatu keajaiban kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ya. Orang bisa dapat hidayah dari berbagai akses ilmu, tapi puncaknya ilmu gitu kan. Ilmu adalah ma'rifatullah, kecuali ilmu anu diharamkan ku Allah yaitu ilmu sihir ya, ilmu sihir. Daya jelema menemukan Allah melalui ilmu sihir. Jadi karena ilmu sihir itu berlawanan dari ketauhidan, dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang nawaran kepada Bapak kursus sihir gratis antum naik. Ayo. Kursus ilmu sihir. Nah, jadi urang teh bakal diminta total jawaban. Anu tadi utamina Pak, urang dipaparinan bentuk yang sempurna. Di samping sempurna bentuk manusia, oke urang dipaparinan kesempurnaan khususnya yang hadir ayeuna kesempurnaan indra. Indra diberikan penglihatan, ningali debuta gitu, terus pendengaran, biasa mendengar, bisa berbicara, kemudian bisa berpikir, punya perasaan, bisa meraba, bisa mencium. Itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, alat yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pikeun menerima sinyal iman, pikeun menerima pesan-pesan keimanan atau nabi risalah di Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jangan iman kuningalina ku mendengarna guru langsung mengingat menyadari karena keimanan ke Allah Subhanahu wa taala. Karena orang diciptakan teh bikin beriman, orang diciptakan teh bikin ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun disalahgunakeun karena selain eta, maka itu adalah penyalahgunaan atau nabi kufur nikmat gitu Pak. Jadi orang diciptakan teh bikin ibadah, bikin beriman ke Allah Subhanahu wa taala, lain bikin senang-senang semata, hidup anu sifatna duniawi semata, tapi orang gaduh tujuan utama yaitu iman oge beribadah ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun hati aya iman, berarti itu hati hidup. Tapi lamun hati teu iman alias kafir, itu hati mati. Yang hati anu mati. Dan sifat hati itu Pak
aya al-qalbu al-maitu, aya al-qalbul fasid, aya hati anu paeh ya, aya hati anu hidup, oga aya nu mati aya hidup tapi fasid rusak. Al-qalbu al-mayit, hati anu maut, yaitu hati anu daya keimanan ke Allah Subhanahu wa taala, itu hati orang-orang kafir. Dalam hati daya keimanan itu hakikatnya mati. Tapi disebut qalbul fasid, hati anu rusak, itu kemungkinan hati orang beriman. Hirup nama kan rusak. Karena yang hirup tapi rusak. Mobil teh hirup kene yang kita diribit gitu kan. Butut. Ya. Mogok wae tapi masih hirup bisa diomean. Nah, hati jamaah mukmin anu rusak. Ya. Saur Abu Adi Syaqib bin Ibrahim rahimahullah bahwa Qasadul qalbi sanes Abu Ali, tapi soal Imam Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri ada mengingatkan bahwa qasadul qalbi mutawallidun an sitati asya, bahwa rusakna hati ditimbulkeun tina genep perkara ya. Di antawisna teh nyaeta istighaluhum bi ni'matillah wala yashkurunahu wala yashkurunaha. Manusia sibuk menikmati kenikmatan yang diparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala tapi teu mensyukuri. Sadaya makhluk termasuk urang Pak tiap detik sibuk menikmati kenikmatan yang diparinkeun ku Gusti Allah. Nikmat umur, nikmat sehat ge berbagai macamna, bisa bernapas lega, bisa melangkah, bisa berjalan, bisa melihat, sibuk kenikmatan diparinkeun ku Allah. Wala yashkurunaha, tapi teu syukur dan nikmat. Itu termasuk penyebab paehna hati. Lain paehna hati rusakna hati. Lamun ka zaman iman ya, aing geus paehna sueuh orang kafir tekan taseukeun. Karena teu aya iman paeh. Urang aya iman, ngan kurang syukur karena nikmat ya Allah, eta bisa nyebabkeun paehna hati. Kemudian di antawisna oge warabbatuhum bil ilmi wa tarkuhum al amal. Surah Imam Hasan Al-Basri, sebab kematian hati itu rusakna hati teh. Warabbatuhum fil ilmi, resep ngaji resep ingonan. Ayo adil ngaji wa tarkuhum al amal, tapi teu diamalkeun. Jadi ngaji mah daek digeus. Belajar mah resep masyaallah kan. Nabi ketika ledek dia majelis taklim katinjak aja kayak itu kan, tapi itu diamalkan, itu bisa menyebabkan rusak hati, ya, rusak hati. Lalu rusak kemungkinan penyakit timbul, ya penyakit ria, penyakit summa, penyakit segala macam, ya. Ujub, ria, takabur. Kemudian termasuk penyebab rusaknya hati teh wa musahabatus sholihin wa tarkul iktida bi af'alihim. Jadi resep liliungan jeung jalmin soleh, baik dari jalmin soleh, tapi teu mengikuti kesolehanana. Masya Allah dina HP urang, dina HP masing-masing nomor kontak CP orang-orang soleh, ustaz anu aya kiai anu aya dina handphone urang. Kenalan masya Allah di orang-orang soleh, di para ulama, orang-orang soleh. Tapi daya ngaruh gitu, dan diikuti kesolehan mereka. Yang kenal unggul bangga, saya kenal di kiai anu, saya kenal di ulama anu, saya kenal di ustaz anu. Kenal unggul, tapi kesolehan orang-orang soleh tidak diikuti. Itu termasuk jadi sebab matina hati, rusakna hati. Nah, jadi para bapak jamaah sadana, hati lamun teu aya keimanan sama sekali, itu hati yang mati. Nah, Imam Ibnul Qayyim, hati yang mati itu hati itu tidak ada iman sama sekali, itu orang kafir. Lamun orang beriman, ya hidup anu sempurna, maksudnya keimanan, kemudian tadi dia senang bersyukur, sibuk beramal soleh, gitu kan, gaul di orang soleh,
itu di samping hidup oke sehat, tapi lamun hidup nama ngantri rusak, itu aya sebab anu kaopat teh penyebab rusakna hate yadfanuna mau tahu wala ya'tabirunahu cenah jelema teh osok mineng nguburkeun maot tapi teu ngambil pelajaran. Ya, sering kurang nguburkeun dulu urang nu maot ya dimulai ngamadian gitu kan, mengkapani nyolatan sampai nguburkeun. Sering kurang menghadiri kematian, baca kematian, wala ya'tabirunahu, tapi maranehna teu bisa ngambil pelajaran. Jika orang mual gitu, malah ada banyak hati-hati ya, termasuk munkarot tidak upacara kematian, dina waktu penguburan, kadang ke dikuburkeun teh anu lain masih sempat bercanda, ya lelucon gitu kan. Kadang ke upacara kematian padahal selalu Imam Hasan Basri kene, selalu Imam Ibnu Qayyim, teu aya satu pemandangan mengerikan di kehidupan dunia ketika melihat kematian, ketika mayit dimasukkan ke kuburan. Tidak ada pemandangan yang paling mengerikan kecuali itu. Coba para ulama. Maka para salafus soleh boro-boro tiasa seuri, Pak. Nangis gitu, sieun persiapan orang menghadapi hal seperti itu. Karena pasti ya, lain sugan bakal pasti orang bakal gitu. Tapi orang kadang masih sempat bercanda, sempat ngarokok gitu ya. Kadang cenah ada tong jero teh asih bisa tepak. Yang nguburkeun teh gitu ya. Bahkan termasuk ieu munkarot, Pak. Ya. Ketika upacara kematian anu menghadiri ka kuburan, nguburkeun termasuk kehadiran kaum wanita. Kaum wanita seperti tidak diperkenankan hadir di nguburkeun. Ya walaupun itu istrina, mau salakina gitu, atau bapakna atau siapapun, kaum wanita cukup di rumah. Ya, kita dianjurkan ngilu hadir karena murgeun, tapi tidak tradisi urang begitu ya. Malah begitu cuk mayit diangkatnya cenah kolongan heula gitu tah. Muringan keluarga. Teh naon maksudnya teh? Hah? Kita tinggal ya naon gitu. Kolongan gitu ya. Terus di mana asalna lamun menghadiri upacara kematian ka kuburan kudu make serba hideung. Baju hideung, celana hideung, payung hideung, opek hideung, kacamata hideung. Ini gara-gara sinetron gitu ya. Dalil enggak boleh. Jadi itu termasuk munkarot dina upacara kematian. Termasuk anu hadir ngadiukan pusara. Kan canggel ya. Ngadiukan eta lisan gitu nya. Keur di urang mah lisan teh halus-halus. Dia halus-halus kan pakai prami gitu nya, pakai sawu. Itu munkarot, Pak. Punten. Lain-lain ajaran simpuring teh nabina gitu. Bahkan fatwa ulama Syafi'iyah sampai menyatakan bahwa haram kuburan itu dibangun. Haram kuburan itu dibangun. Bahkan ada satu hadis sangat tegas sampai melaknat orang yang membuat penerangan di kuburan. Kamu dimodifikasi yang bisnis jarah, ya, dibangun supaya jalan akadinya. Cek hadis nama gitu, Pak. Saya masih perlu nyampaikan gitu kan. Walaupun mungkin ya tidak sesuai dengan kenyataan di masyarakat, tapi gitu cek Nabi. Maka untuk menyalahkan kesimpulan lah udah setuju. Ya. Maka buka patok ulama, tokoh ulama lebih luas di kalangan mazhab Syafi'i yang kurang banyak diikuti di Indonesia, sampai membangun nanti lisan, gitu lisan ulah. Mewah. Ya. Fatwa di kalangan ulama mazhab Syafi'i aja ke ulama lain. Hadisnya jelas, gitu kan. Bahkan ada hadis anu ngalarang jawaban sengaja nyangan kuburan, maksudnya nyangan kuburan teh khusus disebut supaya jadi dihiasi, dimulai gitu kan. Air penerangan jalan gitu nya, di suatu saat petugas anu nanti
kuburan atau ketika ayam urap di malam hari itu lain masalah gitu. Ia mah sengaja mau kuburan dimodifikasi, kamu ayat apa cenderung ya ayat jalmi anu memanfaatkan gitu kan. Kadang kuburan ya. Nama di Sinduring sarang komunitas of the Kejo ya benar tentang materi iman karena kitab-kitab suci, karena kitab Allah terutama Al-Quran. Insyaallah di pertemuan bakal berkah. Mudah-mudahan manfaat kirang langkung hapunten atau karena pertosanana. Mudah-mudahan ilmu anu paratos katampi di mana baik di guru-guru sadana diserahkan hidayah sama taufik Gusti Allah tiasa ngamal kenana. Hapunten kirang langkung hapunten karena pertosanana kalian diakhiri ditutup dengan wa husnul